Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid dharain amin ya Allah ya rabbal alamin. Adabu ziyaratil maridi ari ieu eta tata krama ngalongok anu teu damang. Yustahabu disunatkeun lakapikeun anjeun naon antazuro yen ngalongok anjeun almarido ka jalma anu gering. Khususon kalawan khususna idza kana di mana-mana aya itu si marid teh min aqribika eta ti pirang-pirang kerabat anjeun au jironika atawa pirang-pirang tetanggaan anjeun au asatidatika atawa pirang-pirang guru anjeun au asdiqo ika atawa pirang-pirang babaturan anjeun. Faida samita sareng di mana-mana ngadenge anjeun bimarodi ahadin kana geringna hiji jalma minhum ti itu anu kabeh pabadir mangka kudu gagancangan anjeun ila iyadatihi kana ngalongokna itu ahad li ta'rifa karena supaya nyaho anjeun kaifa haluhu eta kumaha tingkahna itu si ahad. Walitu dakhila sareng karana ngasupkeun anjeun asyururo kana kabungahan ala qalbihi kana hatena itu si ahad. Wa tad'u sareng ngadoakeun anjeun lahu ka itu si ahad bil afiyati kana kasehatan. Wa fil hadisi sareng eta tetep dina hiji hadis hakul muslimi ari lapad hakul muslimi. Hakul muslimi ari hakna jalma muslim alal muslimi ka muslim anu sejen khamsun eta aya 5. Rodus salami tegasna kahiji ngajawab salam. Wa iyadatul maridi sareng kadua ngalongokna jalma anu gering. Wa tibaul janaizi sareng nganterkeun janazah. Wa ijabatu da'wati sareng nyumponan pangondang. Wa tasymitul atisi sareng ngaduakeun ka jalma anu bersin. Wa fil hadisil akhari sareng eta tetep dina hadis anu sejen ma min muslimin ari lapad ma min muslimin. Ma min muslimin tepati-pati ti hiji jalma muslim ya'udu ngalongok itu si muslim musliman ka muslim anu sejen gudwatan dina isuk-isuk illa sholat kecuali maca sholawat alaihi ka itu si muslim sahasabu'una alfa malakin 70 sahasabu'una 70 naonana alfa malakin maca sholawat alaihi ka itu si muslim sabu'una alfa malakin 70.000 malaikat hatta yumsia nepikeun ka pasosore itu si muslim. Wa in adahu sareng lamun ngalongok itu si muslim ka muslim anu sejen asyatan dina pasosore illa sholat kecuali maca sholawat alaihi ka itu si muslim sahasabu'una alfa malakin 70.000 malaikat hatta yusbiha nepi ka subuh itu si muslim. Wa kana sareng aya lahu eta tetep pikeun itu si muslim teh naon kharifun buah fil jannati di surga. Wal kharifu sareng ari makna kharif as-samarul mahrubu eta buah anu asak ayal mujtana tegasna anu asak. Wa qabla anta'uda sareng samemeh yen ngalongok anjeun almaridu ka jalma anu gering yalzamuka misti ka anjeun naon antas ala yen nanya anjeun awalan dina mimitina api imkanihi naha eta tetep kongang ka itu si marid an ayas takbila ari yen nyang hareup itu si marid zairahu ka anu ngalongokna itu si marid amla atawa henteu hatta lata syuko sahingga henteu ngamasakatkeun anjeun alaihi ka si marid. Faiza kana mangka di mana-mana aya itu si marid teh diron eta anu kawasa ala zalika kana itu istiqbal pasari mangka kudu gagancangan anjeun ila iyadatihi kana ngalongokna si marid. Wa imma idza lam yastati sareng anapun di mana-mana henteu kawasa itu si marid au kana atawa aya naon marduhu geringna itu si marid teh mu'dian eta anu nular. Faktapi mangka cukup ka anjeun bisalami kana maca salam atawa nitip salam alaihi ka si marid faqat hungkul. Wa du'ai sareng ngadoakeun lahu ka si marid bil afiyati kana kasehatan.
Was'al sareng nanyakeun anjeun ansihatihi tina kasehatan si marid ba'do usratihi kasapalih keluargana si marid. Wallahu a'lam bishawab.